Di si A, iya apa imahna? Oh iya imahna. Nam ka jero. Ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mangga Pak. Enggak, yuk. Oh iya. Hampura ya ngaraya gede dia. Aduh. Nanti naon lah. Ayo sari ini ah. Mangga itu mah paling Sok nyerakeun ka anjing ieu. Sokan. Aku ditinju di dieu. Ih. kumaha naon. Yo, Mang. Tujuan urang ka dieu teh, adik urang teh hayang disunatan, Mang. Oh, arek disunatan. Ari adi teh ieu sabaraha taun? Kepo ning. Sopan sama ka mantri ngomong kepo-kepo gitu. Ih. Yuh. Era win Kak. Era win. Uluh. Si ene jadi kasep kieu. Ah, geus kieu we nya. Ieu naon. Pan era. Tuh saya era. Sok bade disunatan mah. Terus siap disunatan? Siap. Man ari geus engke dihadiahnya. Oh, mohon ke siap lah. Kayak di pasihan sarung di dieu nya. Agah teuing sarung mah. Hayang ngicis. Siapa naon di? Usah dibere sarung ge geus nuhun aya minta duit deui. Ih. Era atuh. Geus. Hayu atuh soal sunatan ayeuna bae. Ek di dieu apa ek di kamar bae? Embung ah, era atuh di dieu mah. Madi. Di ditu mah aya nu sarek eta. Tos we di dieu bae atuh disunatan make sarung ieu. Embung di dieu mah, era. Oh, mulai raya kayak ayah hordengan itu di situ. Geus lanjut bae ka mantri, gerak sunatan lu nih hese. Ih. Ini galak-galak gitu ih. Tuh era bisa aya parawan nyileukeun. Atuh kajeun aya parawan liwat mah. Dia dengkeun ku sia. Ieu teh waras teh garing. Oke, artinya cicing di dia lah, eknya nak kalah lah. Kami heuras deh. Kaneng salah. Keur cicing yang dibuntungkeun ka apa? Iya. Ayo siap. Kela. Terus si alatna naon bae? Ye, anu kahiji sarung nya. Ieu anu kadua peso. Gunting leutik. Gunting gede, sendok, katel. Kayak lamun geus rampung, tinggal digoreng di dina katel. Waduh. Digoreng. Ayo balik sieun. Tenang, maksud digoreng teh obatna, lain etana ieu. Oh, obatna. Sok atuh bet tuh. Tah eta lanceukna tuh nungguan we tuh di ditu dipengker. Oh, mohon Pak. Mohon. Kalau geluwehan bae. Ih. Udah sieun kan ini galak ih. Ya, ide ya. Sok. Ide bubuk. Iya. Dia pakai sarung. Ini bener eta nu deoseng obatna. Oh, mun, dia pakai sarung. Di sarungan beungeutna. Lain. Ya. Oh, heuh. Aduh, di sieun. Oh, buat sok. Lah itu cicing dia ya. Nah, ini celana alung bener. Ampun. Nanti kapan lu gede? Enak tuh. Enak. Ya. Ketek, aduh. Oh, guys, sok kali. Terus rampung. Terus sekarang saya lain. Ketek. Oh.
sok salib teu. Bisa salib teu? Gampang. Aduh, Kumaha? Tos dielekan? halus nih. Halus, geus atuh. Sok salib deui atuh. Yuk enggak sih ya tadi. Maaf, alhamdulillah selamat tuh. Selamatnya, minta selamat mah meureun ring mal diuk. Alhamdulillah. Ya dulu Jan. Ya Allah. Wis Lin. Gede Lin. Halus. Tah, ini mah tos disunatan, terus jadi bujang, geurain wong muli cung ka ditu. Bulu hajat di ditu ge menang amplop din. Ih, jadi hajat menang amplop. Rek, ih, Menang amplop. atuh menang tenang bae. Budaya disunat. Kayak meli ieu nya, meli ninja harga. Agenap tenang bae lah. Tenang bae ke hajat heula urang. Iya tuh, arek terus be ah. Oh, mun. Yang Teresa geus ya. Tah eta sarung mah hadiahna ya. Ih, mamin lincis. Ayo buat. Heula nya. Waalaikumsalam. Ayo naon ayo. Duh, biasa ieu. Sok kalau. Aya naon deui ieu ka dieu kok. Iya, Pak. Ada orang Pak tanah jadi deui, Pak. Nyari bisa jadi deui ya tanah. Makanya kan kemarin geus dipoto. Bisa ngurutna. Makanya jajal dia apa dia? Sok bukakeun era-era. Ya aduh, geuning. Bisa ngurutna. Geus atuh sok diiris. Ayo sok ket. Iya, Dididik calik deui. ngeri. Moal aya dong ket sok. Aya mah hade gerak sok. Kamari ngalatna salah sih kana mah. Sok. Tidak. Atakna salah. Heeh, sok buat. Urang nungguan di dia apa? Ketang ka tukang bae, sia cindinya, sieun leuna euy. Oke, aya mah nyeundak alatna gerananya. Nah, iya sebenarnya. Ini sok perem. Ah, sok. Mabila. Udah. Disunatan kala perem. Udah. Atuh tunduk. Udah. Geus. Tere ayeuna mah. Geus ayeuna mah hade ka. Kamari mah salah eta teh kala make sendok. Kuning. Cek mah kira kayak. Empo jal ayeuna si alus tuh. Geus ayeuna mah hade. Yo, ayeuna mah bisa balik bisi cek narima amplop tilu aja. Ayo cenah ke balik. Ayo, Buru menang amplop cenah. iya tuh. Yuk, Nyunya. apa dikelar? Nuhun ri amplopna endi? Kamari kita mere amplop ieu eta Pak. Mana teu hade kamari teh mere amplop wongko. Bawa deui di upload lah. Iya tuh lain di uing. Oh, berarti tinggalin. Pak, tinggalin upload di mah. Ayo. Hah? Tinggalun? Kayak anjing meuli kotak mah.